Woi, can beres woi, can beres woi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi abda nizamal wujud wa ahtara mahiyatil asya'i bimuqtadar jud. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam الصاحب المقام المحمود وعلى آله وأصحابه التابعين للبينات والحجج والحدود أما بعد فقد قال عز وجل في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال أيضا بسم الله الرحمن الرحيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والدي وولدي والناس أجمعين وفي حديث عمر أنت أحب إلي يا رسول الله من كل شيء إلا نفسي التي بين جنبي فقال له عليه الصلاة والسلام لا تكون مؤمنا حتى أكون أحب إليك من نفسك وقال عمر والذي أنزل عليك الكتاب لأنت أحب إلي من نفسي التي بين جنبي وقال الآن يا عمر تم إيمانك وقيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم متى أكون مؤمنا وبلفظ آخر متى أكون مؤمنا صادقا قال إذا أحببت الله فقيل ومتى أحب الله قال إذا أحببت رسوله فقيل ومتى أحب الرسول قال إذا اتبعت طريقته واستعملت سنته وأحببت بحبي وأبغضت ببغضي وواليت بولايتي وعاديت بعداوتي ويتفاوت الناس في الإيمان على قدر تفاوتهم بمحبتي ويتفاوتون يعني في الكفر على قدر تفاوتهم ببغضي ألا لا إيمان لمن لا محبة له ألا لا إيمان لمن لا محبة له ألا لا إيمان لمن لا محبة له وقيل لرسول من آل محمد الذين قلنا بحبهم وإكرامهم والبرور بهم وقال أهل الصفا والوفاء من آمن بي وأخلص فقيل وما علامتهم وقال إيثار محبتي على كل محبوب واشتغال الباطن بذكر الله وفي أخرى علامتهم إدمان الذكر والإكثار من الصلاة علي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله النبي صلى الله عليه صلوات الله عليه وعلى Hadratul Muhtaram dipanjangkeun, dihargai, dihormati darah-darah suci duriah Nabi, ahli bait Nabi, terkhusus ke Al Habib dari Madinah Al Jilani
Oke, para habaib nusanesna, beliau para habaib layak dihargai, dihormati, dipayunkan dina penghormatan. Mengingat para habaib adalah amanul ardi, habaib syubil anjum, habaib adalah sapinul najah, habaib adalah zaidul mahafid. Rabbi fa'fana bi barakati pangersa kesepuhan kala panunggal oge pangersa kesepuhan di keluarga besar Bakom oge reng-rengan Soebul Gernaga berurang sadaya di dihawalkeun para putra sadaya sadayana umum simpulin ketiasa ditataan uji-ijina pengirangan rasa hormat ka sadayana sujud ya wa masabihul akhirah. Kiai adalah obor dunia neon akhirat. Jadi kiai teh obor dunia neon akhirat. Lain obor muharam lain pertama alamat majusi. Alamat majusi tinggal ya. Alamat majusi sok resep ngegembar-gemborkeun sieun. Jumbling. Urang doakeun para ulama sing manfaat ilmuna. Amin. Maranjang yuswana. Amin. Ilmu tos katarima sing manfaat sadayana. Amin. Dunyana akhirat. Aparat pemerintahan layak kurang diberikan penghormatan karena pemerintah dalam konteks hadis disebutna dilul ardi. Pemerintah adalah payung kedaulatan bumi pertiwi anu ngarasa ngajaga keamanan di negeri siang sindara wengi atasan bawahan sadaya sami musim kuring dihormati. Bahkan kurang doakeun kurang di pemerintah kurang singajana sifat-sifat keadilan, sifat-sifat kejujuran, sifat-sifat keamanan. Reng-rengan panitia penyelenggara, tokoh terkemuka, panitia-panitia oge para pemuda pendekar-pendekar marhaba sekaligus pendekar halal. Di wilayah Simpang 3, Simpang 2 apa Simpang 3? Supaya aku sajana Simpang 3. Hadirin sadaya, musim kuring dihargai dihormati, meliputi keumuman malengkahkeun sampean ngepatkeun pandangan datang ka raya mahfilah maulidan junjunan sekaligus haulna kasepuhan atuh anu sumping sadayana mudah-mudahan kenging keberkahan. Keberkahan apa keberkatan? Keberkatan. Nisbat antara berkah jeung berkat terjadi komunikasi satu arah. Disebut impulse mutlak orang Cirata. Setiap berkah menang berkat. Tapi kalau menang berkat belum tentu berkah. Nama sama berkat sama walimah. Jangan faktor di bawah. Barokah acara orang di agama Sinta ma istiqomah. Kami napaskeun pandanganna. Nah, agama Sinta ma istiqomah. Waktu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sebenarnya lampah-lampah sunnah. Sebenarnya lampah-lampah bid'ah. Majelis madrasah. Tingkatkeun berjamaah. Sikap kurang jeung tatangga sing ramah tamah. Satuan di Cilebel bersatu kompak ulah sok pecah belah. Kasab jadi dagang kulina barokah. Hasil kasab kebagian nasib Madinah jeung Mekah. Nasib hajian jeung umrah. Balikna namahan sawah jeung gula. Khusus jomblo kene sing enggal nikah. Nikah sing nambah-nambah. Maksudna nambah barokah.
Karena itu tidak mudah. Mas Paula, tapi Bang Sabah. Oh, kasih husnul khotimah. Ya tidak tolongan saja. Ucapkan kalimat thayyibah. Poin kiamat yang syafaat merupakan Rasulullah. Basmalah ibtidah hakiki, hamdalah ibtidah idofi, sholawat ibtidah urfi, jadi ibtidah cek tukang mani rupi. Terakhir tadi sanjungkeun kajalti pamnyong corona sajagat maya pada bumi berduka kantin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berikut habaib suci, berikut para sahabat al-ahyar al-mudali, seluruh atba berikut para nabi, para wali, kiai santri, tetangga wali sadaya sami, termasuk kurang simpang tilu sehingga bagian sadaya resmi. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salam kalam supreme. Dari kesempatan di daulat Musaibul Gernaka termasuk MC Master of Ceremony. Bapak gua ajar. Bahkan hampun dan kasaraya bisa kuring ngurang di gaduh dosa perkosaan. Sama sunat yang sadaya terutama para habaib para kesepuan, kasih kuring dosa insyaallah bisa kuring diampuni. Yang selanjutnya nyambung karena ia intina acara maulidan anu salah ieu panginten diringkeun karena ieu maulidan teh awalan kesepuhan. Tentang maulid eta merupakan ciri wanci tanda mangsa identitas anu jelas jadi urang cilember eta cinta kapaduka Kanjeng Rasulullah. Ciri cinta kapaduka Rasul wa alamatuhu idmanu dzikri. Ciri cinta mah idmanu dzikri. Itu aja urang subang di rumah. Tajem gitu. Idmanu dzikri. Ya orang simpang di rumah depan jago tajem gitu. Ciri cinta itu manu zikri, terus menerus mengingat Kanjeng Rasulullah. Malah diatopan kan itu data mah umum ai mengingatkan Rasul teh kudu kumaha diatopan ku hos seorang lebih malam min atfil hos alam am disebutna itlaq wal iksaru minas sholati alayya. Selain daripada ingat, balik undur. Bisa saja kan Abi. Nah, ada penjelmaan secara ejawenta untuk mengekspresi, mengimplementasikan daripada kecintaan. Lain ingat doang, mang ingat diukur. Wal iksaru minas sholati alayya, selain ingat bari bibir amang kudu maca salawat. Bukti implementasi cinta ka Nabi. An-Nabi sallallahu alaihi salawatullahi alaihi wa yanalul barakat kullu man makana urang sarayana ngadamel atau ngayakeun di Bogor terutama ya. Marhaba, resep sholawat luar biasa. Pangasaka sebuah mama bapak nyontohan ka urang sedang sholawat. Pangasaka sebuah mama cilember di abuya cilember ngagerakeun diteraskeun ku pangasa abah ngagerakeun tentang sholawat. Mama gentur ngabal pujiah istighosah nariyah mahmudah umi sholawat fatih keur ka urang kabehan tentang sholawat. Atuh panginten jenderal Jawa Barat Aang Nuh penggerak sholawat ka mana-mana. Mama gelar pemilik 135 tempat sholawat termasuk di Tambak Baya, Sadar Alam, termasuk Patuburan sampai ke Bangka Belitung, Papua. Eta majlis mama gelar sumping bangsa mama di Tasogiri ngagerakeun tentang sholawat. Di Banten aya mana lincang tapi kita sangar lagi ada hubungan penting nama geus jelaskeun kalau sholawat disebutnya buya sholawat. Bogor emang apalagi itu ayat bah dalam sholawat. Di mana-mana Abu Yadi sholawat Nurroniyah, Mama Balelante Cirebon sholawat Lu Abad, Mama Med Majalaya 4.444 tentang sholawat, 147 alumnus Gentur menjadi ulama besar. Saya merupakan karesep late sholawat tinggal aman.
daripada Syekh Salam Topek Al-Habib Abdullah bin Thohir sajin kena sholawat terakhir ke 10.000. Ya ayo iraha we dan idman masalahnya idman mah berarti teu mengenal waktu berang penting Jumat Salasa iraha we dan idman mayeng terus nyata kabulna amal elina urang ai malik karek PS eta we amparkeun sajadah mayun ka kiblat sampean nyangirah ngidul aya sana ngangunyar ngidul mastaka nyangirah ngaler bari mayun ka kiblat sateu acan drep bobo amang pek kadinya naon sing kaburu sholawat ngan satu acan sholawat bismillah heula laporan kasyifatus saja Syekh Nawawi Al-Bantani syarat tina sabinatun aja mang satu acan breup sarete baca heula bismillah 21 kali baca heula naon bismillah sabaraha iraha da urang sok sare kosong sok amparkeun sajadah di mana rek bobo sampean nunyar ka kidul mastaka panginten ngirah ngaler bari amal saya nama gaduh abdas nya oh bari budak kitu mah maka pek kadinya nyirah ngaler gaduh abdas mayun kiblat baca bismillah sabaraha faedahna imah amang moal kahuruan faedahna imah amang moal kabangsatan faedahna moal maut teu puguh-puguh jadi moal teh bakal puguh dijagaan tina kabangsatan, dijagaan tina pencurian, dijagaan tina kahuruan, dan dijagaan tina penagihan hutang. Asbab bismillah itu lagi dijadi wakil. Setelah baca bismillah, baca sholawat. Pangkas seneng urang Bogor mah adalah nariyah mangga disebut sholawat tafrijiyahnya itu tembun parijah. Sholawat nariyah yang kurang bagus kita sholawat gebiar sholawat di mana-mana Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammad alladzi an'amta bihi wa alaihi wa can beres sabali geus teu can beres sabali katakan tidak sare karek sabali tamahan biru sila jadi opat adan apel ketika sholawat nariyah sorangan adalah 11 hiji teh opat beres opat tidak sare wae tamahan 7 jadi 11 beres 7 aya 11 aya tidak sare wae nyata tamahan 30 sila jadi 44 tidak sare wae kumaha tuh geus 444 tambahan 400 akhirnya sholawat untuk tahunya sare tidak ya sudah ngalamin yang penting gitu insya Allah ahli sholawat hadis saya tentang sholawat di kitab Fathul Masarot ditulis dina buahna sholawat eta aya 42 ngan lamun dipapai kabeh wah lihat teuing biasanya nomor 40 bias eta apa lagi naon cenah faedah sholawat itu paling inti ya selain lagi inti ngaran paling inti faedah sholawat tah min a'dhamil thamarati wa ajril fawaidi al muhtasabati bi shalat ala nabi sallam intibau suratihil karimah bin nafsi bangda serta faedah jelema nu getol karena sholawat adalah intibau suratihil karimah bin nafsi tercetakna surah nabi dina hatena musolli kalau jelema mesti sholawat dina hatena bakal tercetak sosok kangjeng nabi dina hatena bakal kaancikan ku sosok kangjeng nabi setiap amal reka-reka moal wani lamun wasiat da aya kangjeng nabi ya kontrak pakai emok mau jadi jadi panitia pusat mau wani
sabab intibau obeak intibau pom awas orang dia ya gitu ya ada seperti salah nama dikifakan ya sudah ke mana ulah ini yang tiba semua sukses istilah sopir itbah huruf hijayah 28 mohon huruf 17 dia aja sadri dia aja biasa tercetakna suratil karimah surah nabi binafsi binahatena jelma sholawat jelma geus teluk sholawat maka mana bakal dicalikan ku surah kang dinabi anak jalisun indaman dakaroni kaulah bakal calik rasul dina dihirin zaman sok eling ka kami maka nusul sholawat pasti mana dari ajikan ku surah kang dinabi akhirna kadituna gerak langkahna wa berani pamasiatan margi jiwana aya mana dina manana aya jiwa kang jeung Rasulullah ieu pak inti-intina mata masih kena sok handset untung teh sati urang tara apa tuh tara wes sabatur subuh pondok ulah kita ya maka mudah-mudahan orang saya dapat pokok Cileunyi khususna ngabarakeun kana sholawat ngabarakeun kana marhaba insyaallah ieu tanda bukti urang mika cinta ka Kanjeng Rasulullah nah Zainuddin Al-Malibari Syekh Zainuddin Al-Malibari diserahan ku Imam Abu Bakar bin Syaf'i An-Talibin ngajelaskeun syarat sholawat ayakuna fi aqwalil halal waktu sholawat eta kedapan saya tingkat mutatahhiron mutawaddian seueur melengok ningali aya mutatahhiron jeung mutawaddian eta ibarat luar biasa mutatahhiron bersuci mutawaddian ngalabudu salewat mah eta kene ternyata henteu kembali ke tadi mau cenah komunikasi satu arah di mana-mana mutatahhiron nyaku lagi mutatahhiron jeung mutawadian eta teh umum khusus mutlak mutawadian pasti mutatahhiron tapi teu setiap mutatahhiron kudu mutawadian mari kita tatahur bersuci aya dua aya suci dohir aya suci batin suci dohir wudu mata mutawadian suci batin mah hate ieu masalah hate pada kalewat urang buka sabina jeung sabina najis etilu mugol lago, muhoppapah, mutawasito. Naon yang mugol lago? Najis anjing jeung bedul. Udah apa yang anjing? Najis sih. Mugol lago. Jeung bedul. Mugol lago. Naon sababna? Sabab eta paantel jeung anjing kurang baseuh. Anjing baseuh, mugol lago. Urang baseuh, anjing garing, mugol lago najis urang. Anjingna baseuh, urang garing, mugol lago. Anapun urang garing, anjing garing, no problem. Kebenaran uing baseuh anjing baseuh antep atau jadi mugol lago beureun tahur bisa bebas latin bisa suci ku 7 wasuan indahun lebih terobin salah satu nama ketanan cek urang berat kumaha cai aya taneuh aya cai aya taneuh aya praktekeunana mugol lago lamun urang kancol lamun anjing dilihat anjing tinggal harita keneh 7 kali banjuran salah satu nama ketanan 2 menit beres beres eta nu berat mamang mugol lago hate kenapa jadi omong tinggal anjing sieun tinggal duduk sieun anjing kali batur maju hayang meluk ternyata mugol lago hate nu lebih berat mah mugol lago dohir mah bisa ku 7 asuhan salah satu nama kita beres tapi mugol lago batin wow bisa dimandikan 7 kali di lautan moal makana pantes dina anak basana wa ayatuna mutatahhira mutawaddi'a geuning wudu tatahur jeung wudu kunaon Imam Abu Bakar bin Sato make neruskeun mutatahhira ku mutawaddi'an sabab wudu can cukup geus bersihkeun hati jadi kudu bersih hati mudah-mudahan teh urang teh tembus sholawat urang teh ngacucikeun dohir sekaligus nyucikeun batin
Hadirin ulangi deh karena masalah cinta keborokan Nabi cinta karena Nabi adalah imanul dzikri wa iksarus sholawat kudu nyeureurkeun dzikir alias eling emot ka Nabi bari kudu seueur maca sholawat. Salanjutna hadirin perkami sholawat tadi ke-42 nomor ke-41 bahwa dalam menunggu sholawat eta bakal tercetak tina hatena surah kang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, salanjutna hadirin sadaya kurang dina masalah haulan. Ieu haulan parantos ka 18na memperingati kana wafatna kasepuhan. Nu bieu paling diringkeun aya sababaraha jalmi anu dihaulkeun. Dia merupakan satu birrul walidain alias kasayan ti kepala putra bikin almarhum sing amut kana cariyosan antara hikayat Rasul ketika kanjeng Rasul anjeunna nuju alamat isobidat anjeunna sumping kana hadapan aras bareng Rasul di hadapan aras yang belah ditueun mustawan bade ka aras Rasul sateuacan bade ka aras eta pun Rasul ningali hiji pemuda waro arajulan ningali lalaki magiban bituril aras dikepung ku cahaya aras Rasul naros man hada ieu saha aya lalaki dina hadapan aras dikepung ku cahaya aras malakut anabi apakah itu malaikat apakah seorang nabi wajar Rasul naroskeun itu sabab aya di aras ieu teh malaikat apa nabi dalam eta pamuntut aya di taman matahari mah malaikat itu nongkrong di taman matahari apakah nabi gitu margi aya hadapan aras maka walran pakila lahu la sanes malaikat sanes pakila lahu la sanes nabi sanes man hada sahabat eta lagi aya hadapan aras dikepung ku cahaya aras oreng eta lagi teh rajulun wong lanang urang Cilember mangga mana udah karu moga apa lalaki mangga awewe mangga sok naon pagaweana lisan huratun bidikrillah lisana sok dibagi dikir ka Allah wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid hatena nyantel ka masjid. Oh jadi hati aya di masjid hatena aya di kita wieu deui naon maksud hati aya di masjid horenganan masjid di mana salat dibuat takbil mahal wa iradatil hal ayat buhu mu'alakun bis sholat hatena selalu mengenal sholat dirinya Syekh Najmuddin Al-Baiti memberikan tafsiran menakdirkan bodoh ayat bihaqiqat sholat berarti lalaki anu bakal ngabresak ayat karena beraras dikepung ku cai aras adalah lalaki anu qalbuhu mu'alakun bihaqiqat sholat sholat nate euceun khusyuk hayang derajat khusyuk sholat senaha kudu nyawa ilmuna ilmuna di mana di pengajian mau tidak mau amang cinta kadari lengkahkeun sampean tepatkeun panangan kudu datang ka nabi wan ka pengajian kedang menahan para alim ulama kasep Tuhan kepal naon dia malam Sabtu, malam Minggu aya, malam Senin aya, malam Selasa aya, malam nama aya. Madrasah ngalega kiai ngaji kitab nggak bisa, kitab kiai loba, pertanyaan terakhir hari awal aya, kemudian aya, gimana jawabnya? Hasiah bugiah ngalaporkan ngaji sejam lebih utama daripada sholat 1000 rakaat. Kok beri utama sholat sunat? Ngaji sejam lebih utama daripada ngalok 1000 gering. Betul, ngalok 1000 gering betul. Sabaraha seorang lain kurang begini. Ngaji sejam lebih utama daripada ngalayat ke 1000 jenazah. Jadi utama ngaji sejam daripada urang ngalayat. Tapi kamu diberi pertanyaan yang pilihan pulang Cilember, ada waktu mingguan, waktu pengajian, rekara mingguan, rekara komadun itu tadi ada akan ukur 20.000 ekor manisnya manis main air hari jadi utama kena ngaji, utama kena sholat 1000 rakaat. Ngaji. Naon sababna rek kumaha amang bisa sholat sunat, lalu dengan ngaji. Rek kumaha amang bisa ngalongok ada banjir ada diatur kuliah sholihin ada ban geuning.
Ziyadatul marid kudu kumaha wa praktekna doana mana doana ai ada pada mun teu banyak Kang akang teh karaos naon bukan gede tuh tapi sama kira-kira capek baca sholawat tibil kulub baca kedua Allahumma rabbana sa'adil basa diupkeun kana wajahna atau kana teh hidungkeun mangga geus salat karena tadinya mana rada cengar kayak tanya geus kitu karaos ieu mah utang teh ya mata kudu make ilmu penting ilmu intinya cinta ka Rasul ulang jelema kudu getol gaji cinta ka Rasul kudu getol nah ya makanya yang serta bir waliden tos tadi ya umum alapun bil masajid jadi jelema anu bakal mabelesat ka aras di Kepung Jaya hatena cantel kana salat abi hati ke salat sedengkeun salat rukun 17 batal 14 sunat abada 7 syarat sahna 8 eta moal kabalik pamak lamun amal tara kampangan iya makanya berarti urang simpang tilu lah percanten urang dieu mah geus tol naos insyaallah barokah abuya Cileber barokah pangarsa Munjun barokah pangarsa Ciratim barokah pangarsa Kabandungan barokah pangarsa pusat Bogor Bakom langitan barokah pangarsa Kalapanunggal baru Tegal telah pengen leuwih Malang ngajabrek berkah di dieu mata kurang dieu lamun teu nyawa lagi gel lamun kurang dieu kebagus di pengajian guru kosauna usun itu di dieu kebon ulama Tegal ya mudah-mudahan bisa topik terasa ajeuna ngomong katiluna pamagat anu kapendak nyaluhureun aras kepada Rasul adalah lam yastasin bi walidai lam yastasin bi walidai lam yastasbib bi walidai teu pernah nyieun aya kariweuh pertengkaran perselisihan nyieun deui ka induk bapana ieu mah boronding aya riweuh jeung pertengkaran tapi dihaolkeun sae teu sae teu luar biasa dihaolkeun innal mayyita la yabsyuru ba'da mauti bisolahi auladi sesungguhna ieu mayit di jero kuburna bakal ngalaman bunga keur bunga ila yaumil kiamah disebab naon eta bunga sabab bisolahi auladi mangga bisilahi auladi heguai lamun salat ejreug para putrana lamun silah nya ejreug teh kompak para putrana salah masdar sulasi mujarrad bab fa'al salah satu daripada masdar samai sulasi mujarrad anu nalamiatul af'al salahun fa'alun fa'lun dorbun fi'lun fiskun fu'lun syukurun fa'latun rogbatun fi'latun nisdatun fu'latun kudrotun fa'la taqwa fi'la zikra fu'la zulfa fa'lanun syan'anun fi'lanun ridwanun fu'lanun gufronun fa'alun tolabun fi'alun sigorun fu'alun surodun fa'an jalan fi'an ridon fu'an hudan fa'alun sholat kalau ada apa nggak ada waktu sampai tim sukses saya kan ngajak dulu bisolah mangga masalah susunya dong min disalasi pala jambil lati sumit wa ma ada upal qiyasata tabi bisilah mangga masdar sulasi majid eta mah awwalu harubat mislu al-roma wa fa'ala ka khosuma berarti eta mah solaha yusolihu musolahatan wasilah berarti asina beda ngomongkeun beda maca beda maksud barat birit burut barat lawan timur
sterilisasi. Bilit buat tawehan sama kulit. Urut mama unggul. Sudah ngomel mana maksud. Sholat ecreg silah mah leuwih ti ecreg supaya babial disotirim min nimro'ain Allah. Jadi silah mah kompak dina ke ecreg. Selain ecreg kompak magi aya eta mah nisbatan husnul wajhin. Nya ecreg nya kompak putrana loba bari ecreg bari kompak ngayakeun haolan saetu ecreg dina haolan saling dukung saling kompak teh saling cinta halus teh aya ecreg nama tapi ka ecregan lain dina paling ecreg tapi teu dibawa teu kompak adi lanceut teh anjeun mamang jeung aluf jeung jamaah jeung alumni teh ala ecreg teh santri tapi teu kompak hare-hare ulhe. Nah itu gitu sholat tanpa silah. Ayah nu kompak kan lainnya ke ecregan. Buka dulur kabeh kompak kan futsal sararea. Ayah. Isturan dewa alhamdulillah lam gestasi bab walidain. Yen ridho ka ibu ramana ayakeun haolan bari kompak alhamdulillah. Pangarsa keluarga besar dari pesantren Sumber Berkah Bogor eta bakong luar biasa. Lembur pesantren teh ngajejer kiaina puluhan santrina ratusan kabeh kompak saling dukung daya saling cinta hebat ieu pionir pesantren hebat. Satu hari dinten Senin ngariung sadayana di kasepuhanana ngaraos sadayana termasuk para kiai lagi ngaraos kasepuhan saya teh diumumkeun kasepuhan ngaji di bakong bebas rek cicing kobong itu ngaji kajian ieu gae cicing kajian itu ngaji ke kobong ieu silahkan aja mah kasaha wae nganti terang arewe. Nah halus ya hebat lucu saya daripada blok-blok kan mending blak-blak ayana regokasan oge ti palasa mama tah di dieu putra almarhum ngadama kasayan karamana ayana haolan oge di dieu intina acara maulidan mudah-mudahan almarhum aya tidak kegembiraan luar biasa. Roh dina ianah dibagi aya 5 aya roh teh roh anbiya aya roh teh roh syuhada aya roh teh roh mukminin anu taat nya oge aya roh teh mukminin tapi usah maksiat anu terakhir roh teh roh kafir eta nu 5 rupa-rupa. Roh anbiya mah eta mah langsung barang papisah raga jeung nyawana para nabi nalika wafat rupa nabi teh wafat teh ya perkara rasul dihadiran ku Jibril barang eta perkara rasul anya nuju nazar dicabut rohna ku paduka malaikat Ajrail perkara rasul dirinya ninggalikeun Jibril barang ninggal perkara rasul dicabut nazar rohna Jibril ngabalieu awak dewasa perkara rasul dicabut rohna tinggali ke rasul ya anu malah naon dicabut tenan Jibril cuma turun ninggal oh Jibril ninggal mulut tamang ay Nabi Musa mah eta mah Nabi Musa mah sumping malakal maut kadinya anjeun tugas ti Gusti Allah kaulakeun ka anjeun naon anjeun kaula rek nyabut roh anjeun naon teh diberi ka maut lupa Nabi Musa apa dirasakeun malakal maut teh aja teh sieun lupa kaki ayeuna Nabi Sulaiman mah pakeun ningali anu gawe Sulaiman dengan tongkat ya banyak sih bergawe dicin di manusia dicin gawe dilihat deui teman urang teh gawe cicing gawe peraus papat dengan tongkat itu Nabi Sulaiman tak iya para nabi hadis saya benten jeung urang barang dicabut papisah raga jeung nyawa maka eta mah cenah roh nate kaluar tina jasadna langsung membentuk jeung bentuk jasadna teh Nabi Yusuf teh kaset maka roh nu kaluar lagi seperti jasadna bae kaset mislal miski wal kapur seperti misik ngempur wangi jeung oncelah halus putih kata roh para nabi cek amang abdi hirup bina sami wah nabi
Ya, ngaku nabi deh. Ayah. Di mana? Gitu. Tak kumaha? Eta mah Gusti Allah arwah para anbiya mah dibenten Gusti Allah nyiptakeun manuk anu eta manuk teh geuning cenah dititipan arwah para anbiya bersa lagi para anbiya mah nabiya mah langsung baik ke surga langsung ka surga ka taman surga langsung ka surga bakal di surga langsung tak kuluk buat tasrobu buat tanah amu langsung roh para nabi mah prasmanan langsung ngaleut langsung dinikmatan langsung jeung bidadari kata para nabi awas kamu mikir kan tadinya ini paket VIP para nabi ayo mau sahid sama dititipkeun dina manuk insyaallah nyiptakeun manuk eta manuk teh cenah dititipan bapak teh harajo dititipan arwah para syuhada bersat hiji syuhada hiji manuk alias arwah mata dititipkeun di manuk bersat eta manuk sing bersat sapertos Sayyidina Hamzah dina perang Uhud Mus'ab bin Umair dina perang Uhud Zaid bin Harisah dina perang Mu'tah Ja'far Thayyar rakana Sayyidina Ali dina perang Mu'tah eta mah sing bersat dititipkeun dina manuk eta manuk sing gelebar dina anharil jannah bengawan surga di dinya ngan barang daharna teh lain tina prasmanan tapi tina buah-buahan so lebih manuk ya nah segala berbeda taman-taman surga dina bengawan surga ya kita mah para syuhada sama oke cing kemudian tadinya amang teh ikuti tembakan itu ke 50 tapi cenah tanya engke langsung prasmanan eta mah para syuhada katilu kumaha ai arwahul mukminin anu ieu mah taat tak arwah mukmin anu taat mah mudah-mudahan ulang sering kawiyasan eta mah kadituna arwah mukmin mah kali teh sumping cara gini-gini kamana kadituna teh ka surga taman-taman surga ngan teu barandahan nah arwah mukmin mah urang nu lain syuhada nu lain para nabi mah sumping ka taman-taman surga ngan teu barandahan la takulu wala tasrobu wala tatanaamu ngan ukur tanduru napakon noong ukur mas kali itu teh karieu dengan nabi prasmanan dari para syuhada dina ayeuna manuk-manuk sing lebar eta mah arwah mah ngarong tore pas ngaji di luar gitu nah, awas paham dirinya sebab arah jelasan barang dahar kurang kirim kirim ibarat jelema nyasupkeun ka LP kebohongan cenah make makan ajudan Sada. tah eta teh ieu teh kudu mere prasmanan kudu dibesuk makana kurang cewek di prakarsa itu pangarsa kasepuan pangarsa abuya pangarsa ajar kasepuan di dia mere contoh pangarsa cilangrang pangarsa ajar kalpanunga baruga pangarsa sadayana bahu memberikan pengajaran pencerahan kepada jenah masyarakat sadayana termasuk kami anjuran palura berikan pencerahan cerah pencerahan cerah masalah yang kira udah tidur masalah bagus tapi anu mau makan kemarin bagus benar tak? Kalau bilang orang pengawal alhamdulillah disebutnya lajim pae dia atas sama makan gustimu orang siapa ngandi sipo orang ukurkan kewajiban alhamdulillah memang benar kali kurang ulah jadi korban politik ulah jadi korban ulah jadi adu domba tahun adu domba biasa kurang hormati kebijakan dan anjuran Fadullah insya Allah kuri besuk tak
Bapak di itu teh nonton. Batur prasa masuk parasana, batur prasa urang kieu. Puasa teu nonton teu. Batur ada dudul, batur kopi amang di jero kaca. Nya batur mah ieu ari amang moong we. Kenapa? Mau apa tuh? Kadinya besuk maka dina kesempatan jayakeun acara haulan besuk ke almarhum anu lain kalang dengan tapi da ai para alim ulama golongan kana sahid atuh masuk kana paket kadua ai ulama nu maos sahid termasuk salah satuna gulawa komo ieu mah penghafal oh luar biasa Allahumma hamdan bil Qur'an khusus ke penghafal Al-Quran mah komo nu katalar bari komo dihanorotkeun eta mah luar biasa nya aya hiji hikayat sapali solihin anjeunna keur ziarah di pakuburan sapali solihin ngimpen ziarah di pakuburan biasa ada pada ziarah urang sok pada salam kubur assalamualaikum ya ahlad diyar bin arwahil mu'minin bin ahli la ilaha illallah muhammadur rasulullah antum lana sublahul biasa barangkali assalamualaikum hari takene brai kuburan belah kaget hampir kabur tapi itu jadi nah pangimpi mulai ngimpi terus sebab lain ngimpi pada cuma diimpian Brai baru barang belah eta keluar arwah teh kadingan teh gelisah arwah teh gelisah memperebutkan sesuatu jika kita solihin teh kitu arwah teh gelisah ngan aya hiji arwah teh gelisah carina kursi ngan ku sorangan kursi nya kursi dina kursi mah teh gelisah biasa terus bisa beli solihin eta dua kursi ieu kunaon arwah mah gelisah jika geus kurang teuing diulang kurasi mah henteu beda itu kunaon di arwah korek arwah teh keur memperebutkeun hadiah khususon anu dihaturkeun urang di diperebutkeun saeutik teuing hadiah Fatihah hiji dibagikeun ka kabehan bae mereka hiji-hijina kami mah usulilah hadrati pangarsa Abah Ma'ruf nah langsung mah paket spesial iya mah teu urang saya kitu deui usulilah hadrati jami' arwah minal muslimat alladzina yuqaduna fi hadhil qaryah sehingga bagian kabeh al-Fatihah. Estek kurang Al-Fatihah sabalik yang roh pas saya. Tapi yang dibeli untuk Abi yang tadi anjeunna mun keur hadorat keluarga. Nah, sok ditantang mana kabeh arwah daftar kieu. Berebet 5 ieu 10 100 aja 1000. Kita berebetkeun kabeh hiji arwah hiji Fatihah. Eta tahlil ti ucapna beres. Ini jalan gua aku. Tahlil ti ucap setengah bayaran disedap ieu. Urang lat setengah jam di surat ieu. Aina pasti manteu nyaser. Ai kunaon ieu berarti baca teu gelisah paket lain. Nah, kalau tengah pernah hadiah nu recehan gitu. Jangan jago dong. Saja lagi ya, kaulah pangna kaulah mah beda dicarikeun kursi nyalira
bahkan kau lama nyase tekudu gelisah segala rupa pos batu capek naon saudara kau lama boga anak anu kata Al-Quran setiap dinten hormatan master marroh satamatan sama tiap dinten eta putra nanti kata Al-Quran sok namakeun satamatan dihadrotkeun karamatna gue kau lah tah meski hadrotan ku putra kau lah nu kata Al-Quran kata kau lama nyase we belum mau perbutkan Fatihah sabar besar sabab kira ribu, kira ratus, kira puluh, kira ayat yang kaulah kabeh. Paingat atuh simpang bahagia rahmatna ahli Quran. Mana tuh ieu ganjaran di anjeun ge lungsur ka anjeunna luar biasa bisa di pangeran sampai anjeun ngajar Al-Quran. Ribuan santrina, ribuan ayeuna ke masyarakat dibantos diajarkeun Fatihah ti anjeunna insyaallah aya dina kegembiraan. Amin. Jadi sehingga kita mentak pala kita orang sinar seorang karena jadi ahli Quran kami pun eyangnya pun eyang yang bersih kuring sama hostin ayat Quran teh di lamun kuring lamun kita lamun satu acan Jumatan teh pada Jumatan teh dites satu acan dari Jumatan teh di setengah sebelah terus ngukur di masjid teh dites Fatihah saurang sebab ada Jumat 40 kau yang bisa pergi kau jadi 40 namun kau kodim bisa opatan tapi itu menang dipakai samsul yang bisa pergi al-kodim lain sama madhabi kau kodim lain madhab di kaulah dengan aku pun 17 masalah bisa dipakai salah satunya sholat waktu maghrib bisa ada panjang cek kau kodim kau jadi ada Jumat 40 temenang kurang 40 sapina ngalaporkan wa yakunu arba'ina hari Jumat 40 bari 40 teh lain gitu 10 lagi ini untung sirah rapi luguron lawaki 40 bari akharon merdeka lain abid terus itu teh mustaqidin ulang dinya awas karyawan pabrik ulah di Jumatan di abdi macam ayo ulang dinya mah bos tapi karyawan pabrik ulang balik mana malah ulang dinya gitu karena ayat segi finansial ekonomi mah nyapan keluar kudu opat kudu tah pun aki maka pupur anu opat pun teh sok dites Fatihah saurang-saurang kalau opat pun teh kudu jeung Fatihah kabeh ayat di dieu setelah Jumatan di tes Fatihah kalau dipraktikkan teh minggu hari teh mulai Jumat ini mah tajwid tapi insya Allah Fatihah teh Fatihah teh pan beureun wakofna ge cek imanah mah cek patuluin eureun setiap ayat alus wakof sanajan amang alus suara panjang napas alus kira eureun setiap ayat Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin eureun saja awal panjang napas eureun saja ayat yang paling bagus ya eta taraweh lamun imam kitu malaku geus pindah pakai eta kawawi anak dina waktu nyalsekeun waktu rusuh jika keur tarawih pindah kana madhab Kufah cek Kufah Fatihah didamel di cek Basra didamel di Waqaf pindah kana Kufah Kufah mat opat Waqaf cek Basra di Waqaf kakar kan dituna dibacakeun di Waqaf geugeuh bubar dibacakeun opat Waqaf geugeuh bubar disakeun diheangkeun di bismillah tiga wal doi teu garet karang cek mabuk imam hanya okar ilmu pertama da agung nitip simpang tilunya oh iya mah Basro iya mah Kufah iya mah cek ihana iya mah cek bab wasol iya babna kiroatna kiroat saha hapas kolun waros kisari terus atuh hamzah itu kiroat saha dan kiroat ayat 7 anu sam amat lah ayat kiroat asyroh ayat kiroat sada ayat amal kiroat saka tuh ya tak kaulah mah nyalse no sebabnya sok kaulah mah dikiriman ku anak kaulah sok maca Al-Quran satamatan tuh ieu pasantren sing tambah barokah amin namun tadi kemuliaan paru Rasul pada tanggal 12 bulan awal malam Senin tahun 1979
satu Masai gubrak ke alam dunia Sayyidul Mursalin, gubrak ke alam dunia Sayyidul Awalin, Sayyidul Akhirin, saha paduka Kangjeng Rasulullah. Mana mauliduhu ati bi unsurihi yati bamu betadain minhu wa muhtadam. Abana ay adharo Gusti Allah ngadohirkeun fa'il abana lain maulid, tapi Gusti Allah maulid buat jadi fa'il kudu jadi muta'alliq. Ay adharallahu bi maulidihi ay fi waqti wiladatihi. Gusti Allah ngadohirkeun dina palaman lahir Rasul tentang naon anti bi unsuri, anti bin unsuru, anti bin unsuro, tentang unsur Rasul mah hebat. Nolai unsur cek makulat madatul ajal burokawah, bahan baku Rasul mah beda, amal mah cai tandem angin jeung seuneu, cai tandem angin jeung seuneu. Rasul mah tina cahaya, urang mah tina cai tandem angin jeung seuneu. Derajatna beda-beda, tandem eleh teuas ku cadas eleh teuas ku batu eleh teuas ku besi eleh teuas eleh ngalih ku seuneu pareung ku cai lelet ku angin. Jadi pangjagona unsur teh angin, ngan angin eleh ku tukang marangi, angin eleh ku tukang sate, talung angin ku tukang sate. Jadi pangjagona teh korek tukang sate, awak capek sapopoe usahakeun anak jeung awewe pamajikan teh maka datang ka imam hitung hasil pembagian keuntungan beunang 300.000 ribut teh kesan awak capek torojol teh pamajikan kang setor mangga. Tukang sate nu sapi eleh ternyata dalam seremoni kehidupan ternyata rata-rata eleh ku pamajikan. Kita oge eleh ku pamajikan. Kiai digalak oge aduh singgung memang gimana? Baik sahabat dalam luar biasa. Ini gini maka Rasul memberikan contoh. Rasul intibatilu bisuroh bisadiro, suroh penampilan, siroh keseharian, saliro jadi buat mana tentang Rasul jeung bojona Rasul masuk ngelehan balik lihat eleh sami sok eleh Rasul aku nujulip bojona nanti udah bojona sok ngelehan. Rasul bisa nanti lu izin tak atur ngomong minyak wangi. Rasul sok ngomong minyak otak dunia langsung toba Muhammadun nafsan wis wangi sok padukan Muhammad apa nafsan sairani sahaci anu wangi sairana iwat ka Rasul mata contoh di dunia eta Muhammad kok ka Rasul. Nah saha wangi deui tok panengkeun saha wangi iwat ka Rasul mata dina di dunia disebut sok Muhammad padu ka Nabi Muhammad wangi saja masa nafsan langsung gantian jadi diri wangi. Urang mah kudu make parfum teh aolan. Sagoreng begini. Kadua Rasul mah qurratu aini fi salat, Rasul mah sok anteng dina salat. Tuh, kan kieu Rasul mah sok deureuy jeung bojo. Dalam arti kata, mang lamun aya masalah jeung bojo tong sok sanyakna da moal. Ya ai di bojo pan bojo mah awe mah kitu pan. Kumaha? Soalnya itu naon ieu teh sayur asin ge cai laut teh. Duh neng masak itu indah. Kalau asin. Rasana enak. Alam Sunda ya. Tapi itu kami ngomong bulan ini masalah cair roster. Cair roster. Akhlakul karimah. Oi mah awewe makhluk lemah.
Bang Guru disayang-sayang mawadah warahmah gitu turutan Pak Abah. Jenderal tinggi itu bukan berarti lambat opat dia menghormat itu. Nah ini hebat dia. Geuleuh maka kurang kira pun di pojok pasti atau selesai jarak warna dan moal menang udah bakal ewe pasti bakal ewe udah kasa babam mantu akal udah dipiju lamun sok aja jelas lamun aya ribut jeung bojo mending keur makan mau sabda kuamun mau sabda kita opat kayak kakak kayak agama kalau mau bodoh orang itu agama gitu nih kemajuan sih pulang lewat batur bagus muli sawah batur bagus gen imah batur bagus kamu geus umroh saya mau peak geus cing punya mah ya ada sawah bedanya sama awas jadi 2 jam sekarang naik atas terus naik akan teh kemajuan ayat budak 13 geli pak maaf hasilnya 13 gitu ternyata pernah mundur baju unsur rasul mabe beda tina cahaya wah panjang dongeng nanggung kau yang madari disebut Syenawi Al-Bantani soipa pertama tina madari disebut dan jika bakal maju ke rasul mah tina cahaya beda kurang mah tina tanu cai angin je seduh tetap kalau kira macananya pasti tina angin tipu kan wah leo pas angin abang sehingga bagian barokana yang muridan barokana acara haulan barokana marhaban para habaib di hadiran para kasepuhan tapi ayat silaturahmi belajar ngaji ilmu pengetahuan itu kafiatur mudah-mudahan ya mohon maaf salah langsung dia orang sedayana sore kaya sangat takut dikubur keluar dengan sebuah hal seperti punten usikum